aing tadi ya. Mulus kieu beuteung aing. Naon sih? Aing ngising deui. Ieu mah nya. Balik cai mah ge jauh. Mulus jasa. Aing jelema nya. Ah, lomat aing kuat. Ih, plastik bau sih. Ah, pasti kayak ah, iya plastik. Lah, aing isangna pake naon ieu? Waduh. Masa aing pake naon isangna? Bodoh ah aing pake naon. Bau. Bau. Oh. Kurang anjing daunna kurang. Mas kayak nempel nih bau deh. Bau anjing. Jelema. Bau. Kan lu jelema. Mana yang mau tai? Kumaha cenah? Tai ku ini bawa. Ah, baiklah. Nyempar belele di imah. Hanya dia, dia, dia. Aduh. Mules beuteung. Aduh, balik ke imah jauh. Kumaha atuh ieu teh? Aduh, Gusti. Besti, sakit perut. Ah, di ditu bae ah. Bodo amat. Ah, aduh, kenapa? Ngising. Ya, kamu ngising diri kumaha atuh? Ke bau. Si anu nyomot, kayak nu lewat barabe. Oh iya. Mau kantong cinta. Sakit mah. Pastinya. Aduh, masa. Ah, aduh. Aduh, Gusti. Aduh, mulus pisan. Gara-gara kan sambal bieu. Aduh, aduh, ngalapatan aing ngajuru anak kebo atuh ieu mah. Aduh Gusti. Aduh lega. Cibokna make naon nya? Pinter ieu mah geus tangkring di dieu. Aya tisu garing. Mau tisu basah sih ngeunah. Aduh, kasar. Oh, getek. Ah. Bos strawberry. Kan kieu mah aman. Paur lamun di dieu mah tah. Paur lamun di dieu mah besingan baueun nu lewat. Tapi piceun ka mana nya? Oh, ka empang si Abah we. Heeh ah. Bau ah. Jigana mah jeung petet ieu mah. Sengit. Lega kan. Duda. Janda. Duda lapuh, hah? Hamidun gendut. Tengah juru. Prematur ya 8 bulan 10 bulan anaknya, anak apa itu? Anak kecoa. Anak kecoa, anak kecoa. Di mana-mana orang mah udah lahir atuh. Naon di dieu teh mendung wae. Daripada sia tah teu isi-isi. Aing mah teu isi ge wajar. Janda. Janda curmiin. Iya, janda. Masa ya teh gendut. Mana cewek mana cowoknya atuh ieu teh. Ih. Emang ditinggalkan ke pamajikan salah rahim ya. Gua bilangin lu ya, sama mancap lu ya, pegang-pegang perut gua ya. Oh, lu mah gitu ya sama gua ya. Nangis ya budak teh. Ngeliatin aja lu sama gua ya, perut gua sakit tau, dipencet-pencet tuh. Awas lu ya. Jadi geuleuh ieu teh. Gulung-gulung siapa? Oh, bedakeun sok weng sama mancapnya. Mancap di Aing nanya ke sia. Aing buka susu di KB. Nah, saya mau susu saya. Saya tak susunya gede, belum saya teh. Oh, aing melutik, saya mau nane teh. Kan lumayan ku anjing. Kan. Tai. Hayang aing ge boga. Naon eta? Ngomong sorangan sia. Nah, ngomong sorangan. Ieu mau naon eta? Geus, kieu bae tukeran. Embung. Embung, ngeunahan aing. Masa? Belinya di Australia. Gitu, nyebut Australia. Berarti buat ini ya, buat mancap itu ya. Ini buat tadinya sih aing mah jeung ieu, jeung ayang beb, geus jeung sia bae aja. Emang sia boga ayang beb. Nanyakeun sia mah janda-janda ge laku. Bener tukeran ya. Heeh. Deal teh ya. Deal lah. Amun susu mah bisa ditukar. Hayang lihat. Susu sama lihat. Biasa deh. Berat sih, ngeunah beureunnya. Ngeunah lah tuh aing mah. Tah, geus gerak ka selaras ka ditu. Gerak ka jurukeun tah beuteung prematur. Nah, beduk sia. Jakeun ku aing sia, mancep. Akan satu itu mah tai. Mengenak makan tuh tai. Makanya aduh, mancep punya makanan mahal. Mang Uwes. Mang Uwes. Hideung ka mana? Sangu aing. Ka mana sih sangu? Bos yang nyoba. Beuleum sangu aing ieu. Buka. Kita ka awewe ih. Terus diupahan mah. Iya, iya, upahan bae. Atuh lah aja leumpang meureun ka warung. Gua aing beli ieu. Sangu. Bunga amatnya upahan. Ongkir, ongkir. Ongkir lah. Geus ieu. Embung. Beuleum moal sia. Embungnya. Embung. Upahan. Kecuali upahan karek bae. Oh iya ih. Upahna 2 kali lipat. Ini bener be. Maju. Ih, aja ijo. Ah, bisa ijo-ijo. Ya wit. Tah gitu ih. Menang hiji. Menang hiji mah. Pan opatan tuh. Oh. Ceban bagi tilu. Teu bisa, itu bisa pan ganjil. Ganjil. Geus lo ngomong begitu kejo aing. Nyarombeng jeung kos beungeutna. Ima ungu, mah hideung. Akhirnya bae sia. Tah tuh mirip tuh. Tuh mirip, mirip sia wes. Lo ngomong gitu. Tambahan deh ya tuh. Oh, wah. Aya meureun kan ieu. Ayo. Ieu kan yang meuli sangu, terus kan ieu Yang meuli cai. Heeh. Jeung upahna mana? Jeung meuli sangu ieu, ieu upahna. Ih, mana ganjil embungna. Ieu mah eueuh ieu kuduna menang opat, hiji dua tilu opat. Ieu. Lapar urang. Mana ieu? Ti orok can dahar. Ayo. Satu. Geus dah. Oh. Ieu mah geus tuh. Uy, uy. Ulah ulah beulikeun sangu orang Ieu be meuli. Ngomong naon sia? Enggak. Awas ku aing beli sangu. Dasar gendut tuh. Mana kemana? Balik di pasar apuh. Ih, ieu ka mana atuh Bahenol cantik? Deuk ka warung meuli sangu. Oh gitu. Eta naon? Ah, iya. Nu ngeunah teh ieu pokona mah sangu. Ari sok ngomong teh ulah sok kupang-kuping dihareupeun kolot teh pamali. Ieu kunaon bisik-bisik teh? Aja murang be eta. Aja murang be. Ya ontak ih. Ya, bibir lagi mani merona. Ih. Bikin ulahnya. Ih, bikin Bikin bae mah. Ih, kager ih mah geus jasa. Atuh aing ieu teh. Udahlah atuh. Berjalan, gerak, ketemu baby ya. Wes. Cuman budak kebal wae ieu sama. Aduh, I love my baby. Cinta aku isuk ieu nuan budak. Ya Allah, beli karunya. Ih, kamu gak rindu atuh sama aku? Aduh, aduh, enak banget. Makasih. Maaf. Cicing ge. Abis kamu nanti geser-geser wae. Geus cicing di dieu. Kita rindu sama kamu, my baby. Manis. Ih. Aku teh kenapa atuh gitu. Ih. Ih. Mungkin rehe atuh ayu. Embung ih. Embung hujan, hujan. Tiris. Ih. Nanti kamu teh galak bae. Masa cepet cabang. Emang kunaon? Kamu malah emas arang, tapi aku cinta. Ih, ih, ih. Aku gini tipe orang mah geulis. Kaya oge. Kamu itu berkilau bagi aku. Coba cabang. Kenalan tuh nanti. Bu. Lumayan pasti. Sekali beli maju ke buku. Galak bener. Kayak kemarin atuh. Banget main. Siapa tuh ngerti perasaan aku atuh? Wah, ih, bukan ke geus ya. Naonnya ieu sih mak, lembek-lembek ieu. Buka yuk, buka be yuk. Buka, buka. Ih, kok anehnya? Oh nya, kok sok selalu teh aing mah. Ih, bau sih ih. Si mak ih, nyata indah hideung ih, ngakan naon buah. Ih, ih bau. Ih, ngakan naon buah temen hideung. Bau ih, bau. Ih. Ih, oh, orang-orang kerjain kas uas bae. Telen, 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 telen. Ih, masya Allah. Mani bau. Sengit ya, bapan gelis-gelis ih. Ih, mak. Mana eta? Mana eta? Tukeran yuk. Tukeran. Ih, ieu mah ngeunah. Ieu mah lauk hayam mah mani gede. Pokoknya mantep. Pokoknya mantep lah ngeunah rasana. Gila. Gak bakal nyesel. Lembek. Ih, henteu. Ih, ih sangu terus aja. Ih, nangis dah. Masya Allah. Geus enak. Enak. Ngeunah eta mah, ngeunah mantep. Pokoknya mah. Bener. Awas ya mun bohong. Ih, bener. Ih, moal. Terus kok. Ya, geus mah. Itu itu. Yang baik kita. Si Uwes. Iya yang baik. Padahal eta mah tai si mah. Meni hideung si Uwes hideung nage. Heeh. Ayo, ayo, ayo. Eta budak kumaha sangu. Jauh lah kebal bae dah. Makanan urut atuh nga-WA dipasakkeun alam rica-rica. Bacot. Enak ya mah hujan-hujan. Karu atuh. Bagus bae. Sama aing cepet-cepet naon? Cepet mah kita gitu. Ih, kita wes ih si wes mau romantis romantis. Tang. Sama yang sahu. Ih, iya wes iya. Ih. Fuck you. Stop ieu. Tak heula tuh jeung inang. Tah, tangkup. Cicing. Ieu wes ya. Kajeun neng mah. Tapi upahan geura ka dieu. Aing upahan upahan. Teu cukup. Ih, Cinta mah bae. Anjay. Kieu mah atuh kieu ya. Ieu geura teh mah. Heueuh CP. CP C. CP wes wes. Eh, Tah. ih biasa we wes. Ih, wes. Mahnya ibu romantis romantis. Eh, eh, CP lah. Coba tuh nyaho. Ih, Lah kok sawi mah lembek sih? Ih lembek-lembek sia. Ih. Geus mah dibeulikeun ih. Tah ih. Kapan bae nya? Nu ieu ih kos netizen bae. Naon wes? Naon? Coba lihat sangu tai ieu mah. Mana tai? Tah, jeung tah. Ih, kemudian acara. Ih, Nya loba kangkungan, cabean jeung. Coba lagi masih hejo ih. Ih wes, hampura wes juta. Tadi. Ya, tah, sia, apa beres sia. Kayak bener sahu aing tai dibawakeun. Ada acara. Jol tah sia. Ayo cetaan ya sama aku.